Iya. Untuk saudari 4 Fatimah, coba Anda buka Shahifah 23. Wa harama aidon bai'un nahwi inabin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa harama sareng haram aidon deui naon bai'un nahwi inabin ngajual saumpamana anggur miman kajalma ulima anu dikanyahokeun itu be audona atawa disangka itu be annahu saestuna si jalma eta yatak itu bakal ngajadikeun si jalma ku kana itu inab muskiron kana anu ngaweurkeun li syurbi pikeun diinum wal amrodu sareng haram ngajual amrod miman kajalma uripa anu dikanyahokeun ditu man bil pujuri kana nyeun kalajutan bihi ka itu amrod wadaiki sareng haram ngajual hayam lil muhasyarati pikeun diadukeun tegesna silih pacoknya wal kibasi sareng haram ngajual domba. Cukup coba Anda uraikan. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu kauluhu Kiai Musoni bade ngajelaskeun perkara anu haram dijual belikeun. Tapi ieu teh menurut segi pembelina. Naon wae cenah anu diharamkeun menurut segi pembelina? Nyaeta wa haruma aidon bai'u nahwi inabin. Haram ngajual anggur ka jalma, haram ngajual saumpamana anggur ka jalma anu dikanyahokeun atawa didon eta jalma teh bakal ngajadikeun eta anggur teh kana anu ngaweureukeun pikeun diinum. Misalkeun urang teh ayeuna teh boga kebon anggur 50 hektar. Tah terus aya jelema datang ka urang teh, "Ah cenah belilah cenah anggurna cenah." Belilah cenah anggurna cenah diborong cenah. Hek kernaon, ah kernaon we. Bari urang teh geus nyangka, bari nyangka urang teh si jalma eta teh bakal ngajadikeun eta anggur teh kana anu ngaweureukeun. Da aya hawar-hawar tiba tur si jalma eta teh tukang ngajieunan minuman keras nya. Tah maka urang haram ngajualna eta anggur ka eta jalma. Terus wal amrodu miman urifa. Salajengna haram deui ngajual amrod ka jalma anu dikanyahukeun eta jalma teh bakal ngajadikeun eta amrod teh pikeun kalacutan. Aih saha kitu aih amrod teh? Amrod teh nyaeta sebutan keur jaman Nabi Lut. Jadi budak leutik anu hampir baleg. Jadi tina kata budak leutik geus indit ngan kana baleg can nepi tah kitu. Kan ari dina jaman Nabi Lut manya resep teh lalaki teh sanes ka istri deui sanes ka istri tapi ka pamaget deui. Tah terus hek urang teh apal bahwa nu meuli eta meuli amrod ka urang teh bakal ngajadikeun pikeun salacutan. Tah maka urang haram ngajualna ka eta jalma eta ka jalma eta. Terus naon wadaiki lil muhasyarah haram deui ngajual hayam jago. Pikeun di ka jalma anu urang nyaho eta jalma teh osok ngadu hayam. Misalkeun dieu kan pamaget osok anu ngadu hayam. Eta aya nu datang ka urang teh, "Peser lah hayamna. Sakian. Ah cenah lumayan cenah." Tapi urang teh nyaho eta jalma teh sok ngadu hayam. Sanajan hargana ageung tah, anger haram. Da ulah nanti ulah kabita ku harga nanya dasar ai kana-kana haraman mah. Coba Anda simpulkan. Simpulna perkara anu diharamkeun dijual belikeun teh di tina segi pembeli teh nya eta ngajual saumpamana anggur pikeun dijadikeun inuman keras terus we ngajual amrod pikeun dipake kalacutan terus ngajual hayam jago, hayam pikeun diadukeun. Apa tarkibnya? Apa baik? Dari kauluhu wa kaza baik. Baik.
betada. Iya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.